Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang sadayana? Insyaallah urang sadaya aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala nya. Nah, dinten ayeuna ibu bade ngajelaskeun ngeunaan kecap rajekan. Naon sih ari kecap rajekan? Ya, kecap rajekan nyaeta kecap anu wangun dasarna disebut dua kali atawa leuwih. Boh sawarehna, boh sagemblengna. Mau sebagian ataupun semuanya. Boh sorana angger, boh sorana robah. Mau suaranya tetap ataupun suaranya berubah. Gunana pikeun ngawangun kecap jeung harti nu anyar. Nah, kecap rajekan dina bahasa Indonesia teh disebut oge kata ulang. Ya, meh paham janten ibu ngajelaskeunna campur bahasa Indonesianya. Lajeng. Ya, aya rupa-rupa kecap rajekan. Aya opat, aya dwi purwa, dwi madya, dwi lingga, jeung trilingga. Ari dwi lingga mah dibagi deui, aya dwi murni jeung dwi reka. Nah, sakan leuwih paham ibu bade ngajelaskeun hiji-hiji. Kahiji, aya kecap rajekan dwi purwa. Dwi purwa teh diwangun ku dua kecap, aya dwi jeung purwa. Dwi hartina dua, purwa hartina mimiti. Jadi kecap rajekan dwi purwa teh nyaeta kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut dua kali engang mimiti wangun dasarna. Nah, contona misalna kecap dasarna kolot. Lamun make kecap rajekan dwi purwa jadina kokolot. Janten payunna anu diulang teh nya atawa dirajek. Sepak jadi sesepak atawa naon namina teh? Jalma jadi jajalma tapi asa teu aya nya jalma jadi jajalma mah. Atawa buntut jadi bubuntut. Bedil jadi bebedil. Teunggel jadi teteunggel jeung sajabana. Pokona mah anu diulangna teh engang payunna nya engang depannya. Misalna dari tadi balik deui nya kolot jadi kokolot. Tah eta dwi purwa. Ingat purwa teh mimiti janten anu dirobahna anu mimitina hungkul. Lajeng aya dwi madya. Dwi madya dwi sami artina dua. Madya artina tengah. Jadi kecap rajekan dwi madya teh kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut dua kali engang di tengah-tengah wangun dasarna. Omat, madya. Madya teh artina tengah. Jadi anu dirobahna teh anu bagian tengahna. Misalna sabaraha jadi sababaraha. Misalna aya deui sadinten jadi sadidinten kitu nya. Lajeng. Nah, ieu aya kecap rajekan dwi lingga. Kecap rajekan dwi lingga asalna tina kecap dwi anu artina dua jeung lingga anu artina tugu. Mangrupa kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut dua kali wangun dasarna sagemblengna. Sorana aya oge anu robah, aya oge anu angger. Kecap rajekan dwi lingga teh aya dua rupa, nyaeta kecap rajekan dwi murni jeung dwi reka. Nah, lamun misalna nu tadi mah mun engangna hungkul dirobahna teh nya. Nah, lamun dwi lingga mah kecapna aya nu diulang, aya anu dirobah. Tah sangkan leuwih paham ieu aya penjelasanna. Ya, kecap rajekan dwi murni. Dwi murni mah saminya dwi mah saminya dua. Ari murni hartina asli atawa tulen. Nya inget murni asli atawa tulen. Nyaeta kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut dua kali wangun dasarna bari sorana angger. Ingat murni jadi henteu aya parobahan. Mung dua kali diucapkeunna. Misalna bapak jadi bapak-bapak, ibu jadi ibu-ibu. Misalna deui buku jadi buku-buku. Misalna kitu nya. Pokona mah murni mah henteu aya parobahan, tapi diulang.
Kecapna teh. Kecap dasarna. Lajeng aya due reka. Due reka mah direka-reka, artanapi dirupa-rupa. Dui kan artinya dua, reka artinya rupa. Janten kecap rajekan dua reka teh, kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut dua kali wangun dasarna bari salah sahijina aya anu robah sorana. Tah, contohna aya imut jadi umat imut, toel jadi tual toel. Pokona mah aya anu robah sorana teh. Gitu eta due reka. Lajeng hiji deui. Aya kecap rajekan trilingga. Tah ieu mah anu panggampilna nya. Trilingga teh artina tilu. Lingga teh artina tugu. Jadi kecap rajekan trilingga teh kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut tilu kali wangun dasarna bari robah sorana. Biasana wangun dasarna teh mangrupa kecap anteuran atawa tiruan sora. Tah ieu tina rupa-rupa kecap rajekan pangbedana nya. Mimiti aya tilu jeung tilu kali wangun dasarna robah. Misal, hah jadi hahehoh, dug jadi dagdigdug. Terus naon deui? Blag jadi blag-blig-blug. Misalnya gitu. Atanapi terang jadi trang, treng, trong. Biasana kitu nya. Ieu mah gampil we nya. Paling bisa dibedakeunna. Ayeuna ibu flashback deui, ibu balikeun deui nya. Due reka, due artina dua, reka artina rupa. Jadi aya sora anu robah. Misal baik deui, toel jadi tual toel. Nya. Teras due murni, ingat murni. Murni artina masih asli, henteu aya parobahan. Contohna ibu jadi ibu-ibu, aki jadi aki-aki, kitu nya. Lajeng kecap rajekan dui madya. Contoh, sabaraha jadi sababaraha. Terus aya sadinten jadi sadidinten. Sanes sasadinten nya tapi sadidinten. Gitu. Lajeng dui purwa. Anu paling awalnya tadi nyaeta kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut dua kali engang mimiti ya. Kolot jadi kokolot, sepak jadi sesepak. Terus naon deui? Badug jadi babadug. Jeung nu sejenna. Tah sakitu kecap rajekan mah. Janten kecap rajekan teh disebut oge kata ulang dina basa Indonesia mah. Dibagi jadi 4. Aya dui purwa, aya dui madya, aya dui lingga jeung trilingga. Dui purwa mah payunna hungkul nu dirobah. Dui madya tengahna hungkul. Ari dui lingga kan dibagi jadi 2, aya dui murni jeung dui reka. Dui murni mah murni asli, janten kecap awalna henteu aya parobahan. Ari dui reka mah aya parobahan. Nya. Nah, sareng trilingga. Ari trilingga mah kecapna disebut diulang 3 kali. Sapertos kitu. Tah, sakitu anu kapihatur, hapunten bilih aya kalepatan. Upami misalnya teu ngartos, ibu ngabagikeun oge modulna tiasa dibacanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.